anakna. Bari jeung di barung rumah si Panon, hatena teu bisa tenang, malah make jeung sasebelakan segala rupa. Pugu geus dieunteupan ku rasa salempang ti kamari ieu keneh. Kacipta ku Ningsih upama pareng dikarta salakina adu hareupan jeung Gopar alias si Bewok. Tangtu mangrupa tarung anu nangtukeun geusan balitungan hutang heubeul. Hutang ka nyeri hate Gopar, lantaran dina waktu ka tukang, kungsi meunang wiwirang jadi pacundang, tur lumangsung dihareupeunana, awewe nu dipikabogoh ku dirina. Ningsih ngegeh bibir handapan, bet jadi nyawang anu lain-lain kabayang lamun salakina nepikeun ka anjeunna atawa keuna ku bedog lawan. Teu bisa Kang Wikarta pasti aya dina kaunggulan. Sabab baheula ge apanan si Gopar teh rubuh eleh jajaten piraku ayeuna make jeung kudu eleh Kang Wikarta teh. Tapi lamunnya Kang Wikarta nepikeun ka kasoran kumaha wae pilakuan diri aing dina mangsa nu bakal datang. Deuh Dharma anaking. Hidup jadi budak yatim meureunan tapi aing yakin Kang Wikarta pasti unggul. Ningsih hatena bet jadi galecok nyarita sorangan. Di luar angin puting mubuh nyecep matak tiris kana tulang. Hawar-hawar kadenge sora anjing babaungir upama tangara loba setan ngulayaban. Kayan simpe sepi jempling jadi mawa geter pika keungin pikin pangisi pilemburan. Celeng kolebat celeng curingkang. Di antara belang-belangna peuting anu ngalimpu dan lembur Jatisari, katingali aya bayangan-bayangan badan anu teu beda ti kalangkang setan. Tindak jeung gerakna esturikatna keranan, nandakeun lain jalma-jalma biasa. Pugu memang para karaman macan liar anu geus mimiti ngambah arasup ka pilemburan. Akhirna geus bisa dihalangan atau geus teu bisa dihalangan. Kasimpe peuting harita jadi pahibut ku ayeuna bantrokan kakuatan. Ting belenterang napakaran seukeut anu bantrok nambahan ka keueung jeung sieun pikeun pangisi pilemburan. Sokomo tutas dituturkeun ku sora anu ngagronahan kanyari alatan beunang ku pakarang lawan. Begitu pugu hate pangisi lembur anu ngahep-hep di jero imahna masing-masing, nambahan tagihurna hate maranehanana dina wangsa harita. Di antara nukir tarung anu kabisa dina hal elmu bela diri jeung olah tanaga. Katingali di tempat anu rada anggang dina lahan anu cukup lega dua jirim adu hareupan. Dua anana pada pancuh kuku dina tangtunganana si Bewok neuteup antep ka Wikarta. Nulak cangkeng bari ngusapan janggotna. Sikepna jelas bangun nguntu pisan ka Wikarta. Paneuteup Wikarta sikit ka hareup. Dirina geus saya geus sapinuh nagesan adu hareupan jeung si Bewok nu kungsi saguru jeung manehna. Telilah kadengi si Bewok cumarita sorana anu handaruan mubuh matak sentar hati anu borang anu borangan. Wikarta, Wikarta, Wikarta. Tersangka siapa tinggi akhirna orang bisa tepung labung, ha? Ngan jelas dewek geslain si Gopar dari anu baheula kungsi babarengan jeung sia. Tapi ayeuna mane keur adu hareupan jeung si Bewok, jaduna gerombolan macan liar. Kumaha sayangna geusan ajal dilangin dewek Wikarta. Bewok. Kuring memang geus maca ti anggalna yen anu datang ternyata Andika pisan. Ngan ku teu sangkana teh tindak laku anjeun bet jadi lulugu para karaman. Sikap Wikarta mah tetep tenang tapi pinuh kawaspadaan. Wikarta, ai Wikarta, teu kudu ngarasa kaget sia. Sabab bikin diri aing teh hayang jadi jelema bener ngarti? Aji teu sia. Nu penting dina wanci penting ieu diri aing baris mayar hutang ka nyeri lantaran kungsi wiwirang jadi pacundang. Ngan penting ieu mangrupa penting panuntungan pikeun maneh Wikarta. Sikap si Bewok memang sombong pisan. Bangun anu geus yakin dirina baris mampu ngalajiwa Wikarta nu jadi lawana. Ari Wikarta maju salengkah ka hareup sukuna geus tatan-tatan geusan ngawangun kuda-kuda jang pasangan. Wikarta, aing geus moal eleh ku sia dina mangsa ayeuna. Kade. Ngomong geulang. Teu kudu bacarita ayeuna mah. Kira pesat eta bedog tina warangkana.
Dina pesat. Ngan kade awaskin masing giat na. Lamun bedaug si bewok geus kaluar tina tempat na. Cadu make kudul asup deui lamun tacan nguyup geti lawana. Nu mata penting ieu pamungkas keur hirup maneh Wikarta. Wikarta nenangkeun getaran amarah jero dadana. Sawab dirina oge sadar sikep jeung caritaan si Bewok ngahaja sangkan budal amarahna. Bewok. Pikeun si Wikarta moal kudu serab atawa seber jeung jejerih kupati mangsa duhareupan jeung anjeun jadu grampok anu ngan ukur nebarkeun mamala ka sasama. Urang tangtukeun peuting ieu. Kuring atawa anjeun anu bakal ngalaman hirup panuntungan. Tangtu maneh goblong nu bakal kasan jiwa Wikarta. Ulah disaruakeun kayan si Bewok jeung keur baheula. Eueuh hartina aing ngalalana namahan elmu ti opat guru. Lamun ayeuna kudu eleh jajaten ku harkat saperti sia Wikarta. Maju sesetan. Maju. Ngaheab panas hati Wikarta serepet kulilap bedogna dipesat tina warangkana. Serog maju terus ngawangun kuda-kuda nu kukuh pancu bedog dina lengan katuhun ngilang haripun dada. Lengan kenca setengah nyiku. Wikarta sadar kana kayaan lawan langsung ngagunakan jurus badak panulak. Si Bewok halita meletetkan panon semenungah hampas. Lengan katuhu mesat bedog rubak nabari ngawangun kuda-kuda anu sesek jeng wawak luyu ujung kayaan tangtungan badana. Wikarta geus teu micen di waktu ngacorelat badana muka panarajang nunggaran. Bedogna ngolebat lir kirat ngalah kana beuheung si Bewok. Si Bewok mah geus sayaga ti anggalna bedog dina leungeunna matama pagdatangna bedog lawan. Tang si lalatuan sina balukar tina bantrokan dua bedog kaluar. Marengan ngajadi jeugna badan Wikarta munur dua lengkah ka tukang. Rasa sasing sireumeun leungeun Wikarta nu nyekelan bedogna Wikarta sadar. Jelas tanaga lapisan anu dipibanda ku si Bewok geus jauh maju lamun dibandingkeun jeung keur waktu babarengan aya di Argabinana. Kaluarkeun ilmu maneh Wikarta. Coba keterukeun pangnep pamisa sia teh sia. Pangarti sanga kabisa sia teh budakeun tanaga lapisan maneh. Peuting ieu ilmu maneh moal aya hartina pikeun si Bewok. Montong loba carita. Lihat! Wikarta geus molebat di maju narajang bedog dina leungeun leuwih cepet batan tadi ngarah kana beuheung dada jeung beuteung lawan. Ari si Bewok ngimbangan panarajang lawan, tang tang tang. Kadenge sababaraha kali pakarang bantrok. Wikarta narik bedogna sabab rumasa ka titik kakuatan tanaga lapisanana. Ari harita bareng jeung bedog anu ditarik ku Wikarta. Si Bewok ningali aya lolongkrang kosong geusan metakeun tajongan kana iga burung lawan. Cebrod kena pisan. Bangkieun Wikarta harita ngabangkieun mundur ka tukang. Serog ngatur di tangtungan badana. Karasa tulang igana linu urut benang panajong melawan. Ai Wikarta harita jadi leuwih iatna waspada. Sabab tetela anu jadi lawan bener-bener geus beda jauh mun dibandingkeun jeung baheula. Jurus anu digunakeun ku Wikarta memang geus kabaca ti anggalna da pungkum sisa guru saelmu. Tapi sabalikna Wikarta jadi kapalingan ku tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus anu kacida hebatna. Jurus anu teu kanyahoan ti mana meunangna. Tapi sabalikna, Wikarta jadi kapalingan tata gerak lawan anu tetela geus mibanda jurus jeung tata gerak nu sejen anu memang lain susumbar wungkul atawa lain ngomong wungkul si Bewok tetapi bener jeung kanyataan tina ngoning manehna ngalap elmu basa jeung di Argabinangun mah jauh pisan. Kakara iga nu beunang Wikarta sakeudingna mah bohong maneh nu ngagelenceng tadah ieu aya panrajang aing ieu. Si Bewok
ayeuna manungna rajang sebuk teh harita angin sabetan bedog mungguh bangbaraan gurilap korebat sinar bedogir upama kilat ngarah kana bagian-bagian anggota badan Wikarta timimiti sirah dada beuteung cangkeng jeung suku mangrupa gerak-gerak ilmu silat anu bener-bener ampuh tur ngabahayakeun sokomo bari dibarengan ku kakuatan tanaga lapisan. Tapi Wikarta oge teu bodoh dirina surti lamun balangna saeutik tangtu bakal silaka. Badanna jojorelatan di antara tim kulilapna sinar bedog lawan sakapeung kadenge sora plantrokan pakaran dituturkeun ku petelan-petelan seuneu tina dua bedog. Pikeun ka sakitu kalina Wikarta kapaksa ngajaur mundur. Sabab sabetan bedog lawan aya nu datang di luar dugaan nyabet kalebah danan serepet pruk kampret bodas Wikarta soek kasebet ku bedog rubakna si bewok. Untung kabareng kaburung ngajauhkeun awakna lamun seug telat saeutik tangtu dadana nu bakal ngeuwag beulah ku kaseukeutan pakarang lawan. Ngageter hate Wikarta waktu harita bari ngareret baju kampret nanu soek parat tina dada nepi ka handap. Nya antetela si bewok lain lawanna tah atah ye. Meh we bidiri aing jadi korban sabetan pakarang lawan. Bener-bener geus jauh maju elmuna si bewok. Na mampu kira-kira ngadiri aing ningharepan kakuatanana. Malah kakuatan tanaga lapisan anu dipibandana jelas leuwih kuat batan tanaga lapisan aing. Nya antesan ka si bewok. Wikarta ngupat jero hatena sabab jelas karasa ieu mah kahebatan si bewok mangsa ngadu kakuatan. Kumaha Wikarta? Aye Wikarta. Bisa sih teh. Hah? Bisa. Bisanya. Kumaha kahebatan ulin bedog aing, ha? Eta kakara bagian kahiji dina ilmu dasar pangrejahna teh. 10 jurus ampuh pikeun ngareca badan jalma. Ayeuna awas jurus kadua ieu. Si bewok ngawangun pasangan anyar bedog lubak na ngacung kaluhur suku katuhur ada meyekes monoker katukang. Leungeun kenca mah sekon gigireun awak na panon seukeut ka hareup. Aye Wikarta sadar kana kaayaan bahaya nu ngancam dirina kudu leuwih waspada. Sabab tetela si bewok geus ngawasa elmu dasa pangrejah. 10 jurus elmu ulin bedog anu tangtu leuwih hebat batan ulin bedog si bewok baheula. Wikarta sayaga diri dina jurus badak panumbal awak narana ngarempod ka handap bedog malang luhureun sirah sedengkeun leungeun kenca nempel dina leungeun katuhu sorot panon antem ka hareup. Dia modar si Wikarta gerakan si bewok leuwih cepet batan tadi. Wikarta metokkeun bedogna nutupan badan tina sabetan bedog lawan. Tapi memeh nepi panarajang kana sasaran ngadadak si bewok ngarubah tata gerakna awak jadi gogorentelan tibeda tiba. Bari bedogna muihlir kitiran ngarasa pasang suku Wikarta beunang. Wikarta kaget anu lain dikieuna sabab teu nyangka amun panarajang lawan ngadadak robah sarupa kitu. Untung Wikarta geus kalati sukuna. Barang eujeung datangna gulungan sinar bedog lawan harita luncat kaluhur bari metakeun bedog ngarah kana sinar si bewok. Tapi si bewok geus bisa maca ka arahna bedog lawan. Sumukta hip ya Wikarta usaha satekah polah ngabendung panarajang lawan. Bedog dan nutupan kelemahan anggota badan tina sasaran lawan tapi ilmu dasar pangrejah memang hebat. Di luar kemampuan Wikarta pikeun nakisna bedog si bewok kena pisan nyebet beuteung Wikarta anu harita ngarempodkeun awakna ka tukang. Wikarta ngagaronahan ka nyeri leungeun kencana nyekelan beuteung anu kasebet ku bedog lawan. Si bewok jerenge seuri-seuri iblis anu ngarasa puas lantaran panarajangna keuna kana sasaran. Kakara beuteung Wikarta. Sakeudeung di mah awak maneh beulah dua. Coba budakeun pangabisa maneh nu jadi andalan deui. Maju si setan atawa aing deui nu maju, ha?
sanajan beuteung di status sarta ngaluarkeun getih, tapi Wikarta teh jejeri sigana teh. Sikepna tetep teuneung ludung nying hareupan naon rupa anu bakal karandapan. Bewok. Pikeun diri kuring geus nekat. Lamun memang kudu ajal kulengan anjeun, teu nanaon. Nu penting kuring geus usaha, geus nyungkulan kajahatan. Geura samak indung bapa maneh Wikarta. Sabab sekedeng di bedog bakal ngareca awak maneh. Tah ayo. Lihat, tuah. Sagulung sinarbodas lumang lupa sinar bedog anu metak sida cepetna. Murung deui tangtungan badan Wikarta. Sanajan Wikarta usaha sate kapolah mertahankeun diri sarta ngabendung panarajang lawan, tapi teu mampu. Ngadadak bedogna ngaceleng tina cekelan dituturkeun sabetan-sabetan bedog lawan anu ngahujanan kana sakujur badana. Dari deug, kebruk we badan Wikarta teu namruh rubuh mani getih.